Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak mewah para ibu jamaah pengawasan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah ya. Masih ngabahas kaitan sareng bab faraid, bab ahli warisan. Nah, hadis luhur hampir sami sareng hadis satacana, di mana panginten nalika hiji jalma ngantunkeun maut terus anjeunna teu ninggalkeun ahli warisnya boh dawil furud anu tos ditangtoskeun bagian-bagianna atawa jami-jami anu kenging asobah, maka eta warisan teh ya, maka bakal dipasikeun ka dawil arham. Jadi dawil arham teh jalmi-jalmi nu aya hubungan getihnya, hubungan nasab, hubungan dulur ya, sareng si mayit. Nah, di antawisna dari arham teh anu teu kabagian bagian warisan teh nyata bibi ya atawa uwa ti pihak ibu ya. Ti pihak ibu ya. Jadi bibi ya uwa bibi paman ya, antaran bibi uwa pamegat uwa istri tapi ti pihak ibu. Kalau buat pangintun kaituna aki ti pihak ibu sami ya. Kaluhurna uyut, nah maka eta insyaallah jadi ngawaris pewaris nalika daya deui ahli waris. Tanya kitu deui nalika hiji jalma ngantunkeun terus anjeunna teu ninggalkeun ahli waris. Boh dawil furud anu ditangtukeun bagianana atau suami, istri, bapak, ibu, caroge gitu kan. Ya, aki ya atawa asobah anu bagian asobah seperti putra ya, incu ya, bapak ge tias sobat asobah, terus kaituna saudara lalaki, saudara istri pangintennya nya kitu deui panginten paman di pihak bapak ya sareng kahandapna. Tah maka mun sama sekali teu aya ya boh ti keluarga ya dawil arham nu kaeng ada hubungan darah ya, maka eta warisan teh hartana dipimilik ku Allah sareng ku Rasulna. Kapamana meureun baitul mal. Ya, baitul mal teh meureun nama lebet ka kas nagara. Kana kas negara engke digunakeun kanggo kepentingan kaum muslimin. Jadi APBD, APBN itunya. Nah, eta biasa. Jadi pamita aya ahli waris sama sekali nya di wargi-wargina tos teu aya ninggalkeun harta misalna triliunan nya maka eta milik Allah sareng Rasulna. Allah sareng Rasulna teh nyata baitul mal moe nama langsung milik negara tapi digunakeun kanggo kepentingan kaum muslimin ya. Ya gitunya jadi tetep we nya harta anu teu aya ahli warisna eta wihna kanggo kamaslahatan kaum muslimin tangke dikolaku negara. Tah pami kapungkur mah aya baitul mal. Jadi baitul mal teh imah harta nya tempat mana meureun kas nagara ya. Weuh ka kas nagara ke diwihkeun kanggo kamaslahatan umat Islam ya. Nah ieu hadisna atau ieu dalilna ya. Wa an Abi Umamah bin Sahlin katampi ti Abu Umamah bin Sahal qala sasauran kataba ma'i kantos nulis surat sareng abdi Umar. Jadi Abu Umamah panginten dipiwarang nyerat ya ku Umar bin Khattab ila Abi Ubaidah ka Abu Ubaidah. Ini salah sawios gubernur di zaman Umar bin Khattab di daerah Syam ya, Syam teh Syria. Radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka aranjeuna Abi Umamah, Umar bin Khattab, Abu Ubaidah. Anna Rasulullah SAW qala sayyiduna Rasulullah SAW ngadau. Jadi si suratna ieu
surat ti Umar nu didugikeun ka para gubernur di antawisna Abu Ubaidah. Allahu wa rasuluhu, Allah sareng rasulna maula, jadi maula teh pelindung ya, nunulungan nu ngabela man jalma la maula nu teu aya pelindung nu teu aya ngabela lahu pikeun anjeunna ya, jadi Allah teh jadi pelindung ya, nu ngabela nu nulungan jalma nu teu gaduh pelindung ya, jadi maksudna mah jadi engke Allah teh jeung rasulna anu jadi pewaris ya, harta anu teu boga ahli waris. Jadi pamaya jalma maot teu gaduh ahli waris, budak teu aya ya, bapa teu aya, salaki teu aya, da teu pernah kawin misalnya muda. Jadi pas hidupna nya sebatang kara ya, atau teuing kumaha nya sejarah hirupna lah nya anu teu apal saha bapana saha indungna, muda keneh maot tapi sukses ya pengusaha misalnya kaburu maot tah kumaha eta dicuk-cuk di teangan ahli warisna teu aya pokona namanya haratanana, maka eta teh ahli warisna teh wih ka Allah wih ka Rasul mun nama meureun nagara ya tangke disimpan di negara terus dibagikeun kaum kemaslahatan kaum muslimin. Nah, jadi Allah wa rasuluhu maula, Allah jeung rasulna teh anu ngabela nu nulungan ya, man jama la maula lahu nu teu aya nulungan ka manehna maksudna mah pewaris secara umumnya. Wal khalu jeung paman wa ti pihak ibu warisu jadi pewaris man jalma la warisalahu nu teu aya ahli waris pikeun anjeun. Apa hiji jalma misalna maot nya teu gaduh istri ya, atau teu gaduh caroge misalna maot bapana teu aya, indungna teu aya, anakna teu aya, pamanna ti bapa teu aya ya, nu aya teh paman ti ibuna awak eta tiasa jadi ahli waris ya, jadi al-khol eta kategorina zul arham atau zawil arham, jadi kerabat anu satu rahim. Rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu oge imam opat. Nah, aya wae imam opatnya pasangan gitu entong musim namanya saha wae padahal imam opat teh cik lah Tirmidzi, Abu Daud, Nasai, Ijdi, Ibnu Majah. Jadi pami urutan mah Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wal arba'atu imam opat siwa Abi Dauda kajaba Abu Daud. Tati nu opat teh Abu Daud henteu, berarti Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wa hasanahu Tirmidzi oge dihasankeun ku Imam At-Tirmidzi wa sahahu Ibnu Hibban oge disahihkeun ku Ibnu Hibban. Tapi panginten dalil panginten ikhwan fillah rahimakumullah, jadi nalika hiji jalma teu aya ahli warisnya boh ti mana nya dawil purud asobah oge dawil arham, maka eta uihna ka nagara namanya ka Islamnya Allah wa Rasul teh maksudna mah negara angkeun ku negara disimpan dialokasikeun dibagikeun kanggo kamaslahatan kaum muslimin. Nah, jadi salami aya ahli warisna mah ka ahli waris nah we gini sok sanajan misalna teu aya teh teuing kajaba dulur anu tebih nya wayahna ya. Tapi panginten hampir sami sareng hadis satacana ya kan ternutup kemungkinan kasus-kasus siga kieu teh kejadian atau teu apal we pokona mah ya. Ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah, aya salajengna syarat kanggo jalma kenging warisan. Jadi syarat kanggo jalma kenging warisan teh nya nalika
jama gubrag ke alam dunia terus ngoceak cerik, berarti cerik teh tanda hirup. Jadi pas gubrag ka dunia cerik hirup berarti, maka nalika ngoceak eta langsung dia menjadi ahli waris ti indung bapana. Ya, mun teu cerik kumaha? Tapi hirup jual seri. Pana sebagian jalmi anu lahir ka alam dunya teh teu ceurik tapi hirup. Aya. Tapi rata-rata mah nangis gitu nya. Amatak ieu aya hadisna pangintennya wa an Jabirin katampi ti Jabir radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna ani Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh ida di mana istahalal teh asalama ngagorowok ya, mun budak mah meureun ngoceak ceurik asal ti mah istahalal teh ngagorowok ya, ngagorowok pedah aya hilal teh bulan sabit nundukeun enjing tanggal hiji gitu. Atak orang Arab lamun ningali hilal ya di akhir bulan aya hilal ngelebat itu ngagorowok aya hilal ngagorowok karena sebagai tanda besok bulan baru. Matak digunakeun we setiap anu ngagorowok itu bahasana istahala. Nah, matak dinu ibadah haji aya ihlal sarua teh tinu hilal. Matak ihlal itu ihlal haji atau ihlal umroh kudu rada tarik ya, labbaika umrotan atau labbaika Allahumma umrotan, labbaika Allahumma hajjan kudu tarik ya ihlal haji atau ihlal umroh. Jadi nalika orang tos posisi di mikot gitu, tempat orang memulai haji umroh kudu rada tarik, mata disebutna ihlal. Tak dituluykeun ku kaituna nya sabada ihlal teh nyata talbiyah. Apal keneh? Manya kamari urang teh geus haji. Di mana tah? Di Cisarua tah. Labbaik Allahumma labbaik. Kudu tarik nepi ka para sahabat mah pareura. Peura saking ku tarik. Tah ge sama. Jadi biasana budak lamun lahir ke alam dunia sebagai ciri tawis tanda hirup pasti ceurik nya jol ngoceak matak bahasa teh ihlal. Maka idza di mana istahala ceurik ngoceak al mauludu budak anu karek lahir urisa anjeuna meunang warisan ti indung bapana ti indung apa tarosana kumaha lamun teu ceurik gitu. Jol seurik ceurik. Ceurik eta budak teh teu ceurik. Hirup teh matak seurik ge hirup teh. Kumaha kenging? Kenging. Nah tuh. Nah. Jadi ieu mah ceurik mah tanda umum. Jadi golibna biasana jama lamun lahir ka dunya tanda hirupna teh ceurik umumna. Tangke aya sebagian jama anu teu ceurik. Tak kumaha pas lahir ka dunya teu ceurik da maot pas lahir teh. Aya di USG mah hidup pas keluar maot. Menang warisan. Atawa ceurik heula geus ceurik maot dan kadua mah ceurik terus maot kenging teu kenging da pernah hirup pernah ceurik nya pernah hirup. Jadi pamiana jama maot lahir ceurik berarti kan hidup geus ceurik maot dia mendapat waris hak waris gitu ya. Walaupun jadi engke ya. Jadi asal dia pernah hidup. Tapi lamun ayeuna pas kebrol ke alam dunia, jol maut. Kenging teh
lapur teu kenging warisan. Pokokna mah asal hirup we, asal hirup urrisa anjeunna ya, kenging warisan. Jadi panginten standar ahli waris mah nyata ditangtukeunna ku hidup heula. Jadi sanes dinu janin hidupna tapi nalika kaluar gitu ya. Jadi kan bisa wae jalma pas lahir ka dunya indung nama maut budakna hidup, berarti budakna sebagai pewaris di ibuna gitu. Walaupun masih bayi masih orok eta milik budakna saha ngurusna nya sok engke mah saha nu ngurusna nya sok bisa nyokot ngamampaatkeun sok ke urus tapi harta hakikatana mah milik eta budak ya. Nah, karena eta lah jadi ta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ngaran budak naon cenah mau pami bapana budakna tinu hasil zina lain tinu hasil pernikahan eta marek hasil naon oge nya da ngaranna budak kenging teh kenging nya gitu. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya itu. Rawahu Abu Dawud riwayat Imam Abu Dawud wa Sahih Ibnu Hibban oge disesuaikan ku Ibnu Hibban. Tah ieu panginten batasannya jadi batasan tos standar awal jalma keng warisan teh upami tos lahir ke alam dunya ya, lahir ke alam dunya maka anjeuna insyaallah sebagai ahli waris. Tadi salajengna ayeuna mah anu penyebab jalma teu kenging warisan kamari kan atosnya di antawis penyebab jalma teu kenging warisan teh ku sabab beda agama ya. Hiji muslim, nu hiji non muslim, kafir kan. Maka selain Islam beda agama itu teu kenging warisan ya. Walaupun memang Islam membolehkan menikah kepada ahli kitab Yahudi Nasrani ya, tapi secara hukum waris mah tetap anjeunna teu tiasa jadi ahli waris, teu tiasa meunang warisan atawa ngawariskeun. Anu kadua anu penyebab mawaniul irsi penyebab putusna warisan teh nyata ngabunuh membunuh ya, ngabunuh sa dua wasohahahu
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ya para bapak mewah para ibu jamaah pengawasan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah ya. Masih ngabahas kaitan sareng bab faraid, bab ahli warisan. Nah, hadis luhur hampir sami sareng hadis satacana, di mana panginten nalika hiji jalma ngantunkeun maut terus anjeunna teu ninggalkeun ahli warisnya boh dawil furud anu tos ditangtoskeun bagian-bagianna atawa jami-jami anu kenging asobah, maka eta warisan teh ya, maka bakal dipasikeun ka dawil arham. Jadi dawil arham teh jalmi-jalmi nu aya hubungan getihnya, hubungan nasab, hubungan dulur ya, sareng si mayit. Di antawisna dari arham teh anu teu kabagian bagian warisan teh nyata bibi ya atawa uwa ti pihak ibu ya. Ti pihak ibu ya. Jadi bibi ya uwa bibi paman ya, antaran bibi uwa pamegat uwa istri tapi ti pihak ibu. Kalau buat pangintun kaituna aki ti pihak ibu sami ya. Kaluhurna uyut, nah maka eta insyaallah jadi ngawaris pewaris nalika daya deui ahli waris. Tanya kitu deui nalika hiji jalma ngantunkeun terus anjeunna teu ninggalkeun ahli waris. Boh dawil furud anu ditangtukeun bagianana atau suami, istri, bapak, ibu, caroge gitu kan. Ya, aki ya atawa asobah anu bagian asobah seperti putra ya, incu ya, bapak ge tias sobat asobah, terus kaituna saudara lalaki, saudara istri pangintennya nya kitu deui panginten paman di pihak bapak ya sareng kahandapna. Tah maka mun sama sekali teu aya ya boh ti keluarga ya dawil arham nu kaeng ada hubungan darah ya, maka eta warisan teh hartana dipimilik ku Allah sareng ku Rasulna. Tapamana meureun baitul mal. Ya, baitul mal teh meureun nama lebet ka kas nagara. Kana kas negara engke digunakeun kanggo kepentingan kaum muslimin. Jadi APBD, APBN itunya. Nah, eta tiasa. Jadi pamit aya ahli waris sama sekali. Ya, di wargi-wargina tos teu aya ninggalkeun harta misalna triliunan nya maka eta milik Allah sareng Rasulna. Allah sareng Rasulna teh nyata baitul mal moe nama langsung milik negara tapi digunakan kanggo kepentingan kaum muslimin ya. Ya gitunya jadi tetep we nya harta anu teu aya ahli warisna eta wihna kanggo kamaslahatan kaum muslimin tangke dikola ku negara. Tapi kapungkur mah aya baitul mal. Jadi baitul mal teh imah harta nya tempat mana meureun kas nagara ya. Eueuh ka kas nagara. Ke diwihkeun ka kamaslahatan umat Islam. Ya. Nah, ieu hadisna atau ieu dalilna ya. Wa an Abi Umamah bin Sahlin katampi ti Abu Umamah bin Sahal qala sasauran kataba ma'i kantos nulis surat sareng abdi Umar. Jadi Abu Umamah panginten dipiwarang nyerat ya ku Umar bin Khattab ila Abi Ubaidah ka Abu Ubaidah. Ini salah sawios gubernur di zaman Umar bin Khattab di daerah Syam ya, Syam teh Syria. Radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka aranjeuna Abi Umamah, Umar bin Khattab, Abu Ubaidah. Anna Rasulullah SAW qala sayyiduna Rasulullah SAW ngadau. Jadi si suratna ieu
surat ti Umar nu didugikeun ka para gubernur di antawisna Abu Ubaidah. Allahu wa rasuluhu, Allah sareng rasulna maula, jadi maula teh pelindung ya, nunulungan nu ngabela man jalma la maula nu teu aya pelindung nu teu aya ngabela lahu pikeun anjeunna ya, jadi Allah teh jadi pelindung ya nu ngabela nu nulungan jalma nu teu gaduh pelindung ya, jadi maksudna mah jadi engke Allah teh jeung rasulna anu jadi pewaris ya, harta anu teu boga ahli waris. Jadi pamaya jalma maot teu gaduh ahli waris, budak teu aya ya, bapa teu aya, salaki teu aya, da teu pernah kawin misalnya muda. Jadi pas hidupna nya sebatang kara ya, atau teuing kumaha nya sejarah hirupna lah nya anu teu apal saha bapana saha indungna, muda keneh maot tapi sukses ya. Ya pengusaha misalnya kaburu maot tah kumaha eta dicuk-cuk di teangan ahli warisna teu aya pokok namanya laratanana, maka eta teh ahli warisna teh wih ka Allah wih ka Rasul. Mulai nama meureun negara ya, tangke disimpan di negara terus dibagikeun kaum kemaslahatan kaum muslimin. Jadi Allah wa rasuluhu maula, Allah jeung rasulna teh anu ngabela nu nulungan ya, man jama la maula lahu nu teu aya nulungan ka manehna, maksudna mah pewaris secara umumnya. Wal khalu jeung paman wa ti pihak ibu warisu jadi pewaris man jalma la warisalahu nu teu aya ahli waris pikeun anjeun. Apa hiji jalma misalna maot nya teu gaduh istri ya, atau teu gaduh caroge misalna maot, bapana teu aya, indungna teu aya, anakna teu aya, pamanna ti bapa teu aya ya, nu aya teh paman ti ibuna, tah eta tiasa jadi ahli waris ya, jadi al-khal ya, eta kategorina zul arham atau zawil arham, jadi kerabat anu satu rahim. Rawahu Ahmadu, riwayat Imam Ahmad, wal arba'atu oge imam opat. Nah, aya wae imam opatnya pasangan gitu entong musim namanya saha wae padahal imam opat teh cik lah Tirmidzi, Abu Daud, Nasai, hiji deui Ibnu Majah. Jadi pami urutan mah Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wal arba'atu imam opat siwa Abi Dauda kajaba Abu Daud. Tati nu opat teh Abu Daud henteu, berarti Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Wa hasanahu Tirmidzi oge dihasankeun ku Imam At-Tirmidzi, wa sahahu Ibnu Hibban oge disahihkeun ku Ibnu Hibban. Aya panginten dalil panginten ikhwan fillah rahimakumullah, jadi nalika hiji jalma teu aya ahli waris nya boh ti mana nya dawil furud asobah oge dawil arham, maka eta uihna ka nagara namanya ka Islamnya. Allah wa Rasul teh maksudna mah negara, angkeun ku negara disimpan, dialokasikeun, dibagikeun kanggo kamaslahatan kaum muslimin. Jadi salami aya ahli warisna mah ka ahli waris nah we gini sok sanajan misalna teu aya teteng kajaba dulur anu tebih nya wayahna ya. Taya panginten hampir sami sareng hadis satacana ya, kan ternutup kemungkinan kasus-kasus siga kieu teh kejadian atau teu nya teu apal we pokona mah ya. Ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah, aya nu salajengna syarat kanggo jalma kenging warisan. Jadi syarat kanggo jalma kenging warisan teh
nya nalika jalma gubrag ke alam dunia terus ngoceak cerik, berarti cerik teh tanda hirup. Jadi pas gubrag ka dunia cerik hirup berarti, maka nalika ngoceak eta langsung dia menjadi ahli waris ti indung bapana. Ya, mun teu cerik kumaha? Tapi hirup jauh seri. Panai sebagian jalmi anu lahir ka alam dunya teh teu cerik tapi hirup. Aya. Tapi rata-rata mah nangis gitu ya. Sametak ieu aya hadisna pangintennya wa an Jabirin katampiti Jabir radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna ani Nabi sallallahu alaihi wasallam katampiti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh ida di mana istahalal teh asalama ngagorowok ya, mun budak mah meureun ngoceak ceurik nah, asal arti mah istahalal teh ngagorowok ya, ngagorowok pedah aya hilal teh bulan sabit nundukeun enjing tanggal hiji gitu. Atak orang Arab lamun ningali hilal ya di akhir bulan aya hilal ngelebat itu ngagorowok aya hilal ngagorowok karena sebagai tanda besok bulan baru. Matak digunakeun we setiap anu ngagorowok nah itu bahasana istahala. Nah, matak dinu ibadah haji aya ihlal sarua teh tinu hilal. Matak ihlal itu ihlal haji atau ihlal umroh kudu rada tarik ya labbaika umrotan atau labbaikallahumma umrotan labbaikallahumma hajjan kudu tarik ya ihlal haji atau ihlal umroh ya nalika urang tos posisi di mikot gini tempat urang memulai haji umroh kudu rada tarik mata disebutna ihlal. Tak dituluykeun ku kaitunanya sabada ihlal teh eta talbiyah apal keneh manya kamari urang teh geus haji di mana tah di Cisarua teh labbaik Allahumma labbaik kudu tarik nepi ka para sahabat mah pareura saking ku tarik tah ge sama. Jadi biasana budak lamun lahir ke alam dunia sebagai ciri tawis tanda hirup pasti cerik nya jol ngoceak matak bahasa teh ihlal. Maka idza di mana istahala cerik ngoceak al mauludu budak anu karek lahir urisa anjeuna menang warisan ti indung bapana ti indung kapatarosana kumaha lamun teu cerik gitu. Jol seri cilik ceri eta budak teh teu ceurik hirup teh ya matak seri ge hirup teh kumaha kenging nah tuh nah. Jadi ieu mah ceurik mah tanda umum. Jadi golibna biasana jalma lamun lahir ka dunya tanda hirupna teh ceurik umumna tangke aya sebagian jalma anu teu ceurik tah kumaha pas lahir ka dunya teu ceurik da maot pas lahir teh aya di USG mah hidup pas kaluar maot menang warisan atawa ceurik heula geus ceurik maot dan kadua mah ceurik terus maot kenging teu kenging da pernah hirup pernah ceurik nya pernah hirup. Jadi pamiana jalma maot lahir ceurik berarti kan hidup geus ceurik maot dia mendapat waris hak waris gitu ya. Walaupun jadi engke ya. Jadi asal dia pernah hidup. Tapi lamun ayeuna pas kebrol ke alam dunia, jol maut
kenging teh lapur teu kenging warisan. Pokokna mah asal hirup we, asal hirup urisa anjeunna ya, kenging warisan. Jadi panginten standar ahli waris mah nyata ditangtukeunna ku hidup heula. Jadi sanes dinu janin hidupna tapi nalika kaluar ya. Jadi kan bisa wae jalma pas lahir ka dunia indung nama maut budakna hidup, berarti budakna sebagai pewaris di ibuna gitu. Walaupun masih bayi masih orok eta milik budakna saha ngurusna nya sok engke mah saha nu ngurusna nya sok bisa nyokot ngamampaatkeun sok urus tapi harta hakikat harta nama milik eta budak ya. Nah, karena eta lah jadi ta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ngaran budak naon cenah aku mau pami bapana budakna tinu hasil zina lain tinu hasil pernikahan eta marek hasil naon oge nya da ngaranna budak kenging teh kenging nya gitu. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya itu. Rawahu Abu Dawud riwayat Imam Abu Dawud wa sahih Ibnu Hibban oge disesuaikan ku Ibnu Hibban. Tah ieu panginten batasannya jadi batasan tos standar awal jalma keng warisan teh upami tos lahir ke alam dunya ya, lahir ke alam dunya maka anjeuna insyaallah sebagai ahli waris. Tah salajengna aya nama anu penyebab jalma teu kenging warisan kamari kan atosnya di antawis penyebab jalma teu kenging warisan teh kusabab beda agama ya. Nu hiji muslim, nu hiji non muslim, kafir kan. Maka selain Islam beda agama itu teu kenging warisan ya. Walaupun memang Islam membolehkan menikah kepada ahli kitab Yahudi Nasrani ya. Tapi secara hukum waris mah tetap anjeunna teu tiasa jadi ahli waris. Teu tiasa meunang warisan atawa ngawariskeun. Anu kadua anu penyebab mawaniul irsi penyebab putusna warisan teh nyata ngabunuh membunuh ya. Ngabunuh ahli warisna ya itu inu ngabunuh salaki ngabunuh istri atau sabalikna budak ka kolotna atau kolot ka budakna maka anu ngabunuh eta terputus bagian warisna ya. Anu kadua ieu nya. Jadi ngabunuh teh berarti lain dosa ageung nya, aya dosa alit, dosa ageung. Wan Amr bin Syuaib bin katampi ti Amr bin Syuaib an abihi tiramana an jaddihi tayangna qala sasauran qala Rasulullah sallam ngadau laisa aya lil qatili pikeun jalma nu ngabunuh minal miras menang warisan syai'un saeutik oge ya sok sanajan saperak nya atawa saeutik ya ya budak ngabunuh bapana nih setting teh maut teh kenging warisan teh kenging atau kolot ngabunuh budakna ya. Atau suami istri atau istri ka suami itu maka pembunuh teh kenging warisan ngabunuhna dihaja atau disengaja dihaja atau teu dihaja kumaha cenah usah ngabunuh teu dihaja teh nya karena kesalahan kurang boga kolot gering kurang diubarannya nyahoanan tentu nyatanya ukur itu we download dinu dinu Google diagnosana salah maut secara ilmu waris dia tidak boleh mendapatkan warisan ti kamana dia tamang ngabunuhna dihaja atau ngabunuh teu kahaja teu niat ngabunuh tapi maut nya kan sega ngadiagnosa penyakitnya gitu ya. Karena jalma geunya ya sesuganan cager gitu teu make ilmu maut atau mere obatna terlalu keras itu. Walaupun teu boga niat ngabunuh tapi dia penyebab
terjadina pembunuhan, maka eta gugur sebagai ahli. Ya, jadi hadis teh memang aya kasusna. Jadi aya hiji jalma naonnya manah itu diajar panah. Manah teu lilatinya ngaliwat indungna ka panah, tapi ka mau. Ayeuna lungsur hadis ieu. Ya, jadi laisa lil qatili minal mirasi syai'un. Teu aya seutik oge bagian warisan ti jalma anu ngabunuh. Ya. Jadi komo alamun dihaja. Loba nu dihajanya saya setting mau cenah ya kayak gancang menang warisan dibunuh. Wah doraka dosana dua. Pertama ngabunuhna, kedua dia mengambil hak anu lain bagianana. Karena dia membunuh. Tah ieu nuduhkeun ka urang sadayana yen ngabunuh teh memang dosa ageung dugi ka warisana ya terputusnya warisana terhalang. Rawahu Nasa'i riwayat Imam Nasa'i wa Daruqutni wa qawahu Ibnu Abdil Bar dikuatkeun ku Ibnu Abdil Bar wa allahu Nasa'i tapi dianggap lemah ku Imam An-Nasa'i was-shawab tapi shawab yang benar mah waqfuhu ala Umar. Hadisnya mauquf ka Umar. Sanes Amar tapi Umar ya. Es Umar kana mah Amrin ya. Jadi ikhwan fillah rahimakumullah tapi memang hadisnya dijadikan dasarnya ku para ulama naon ilmu faraid, ulama fikih dan mereka sepakat jadi membunuh teh ngagugurkeun bagian warisan ya, itu eta mah ngabunuhna dihaja atawa ngabunuhna teka haja ya, teu niat ngabunuh gitu ya. Itu karena orang mungkin keteledoran atau hilap lupa ya, pokoknya membunuh eta secara ilmu waris anjeunna teu kabagian ti didinya teka bagian. Jadi panginten ya sebagai peringatan yen ngabunuh teh dosa besar itu ya. Baik langsung atau teu langsung ya gitu ya. Jadi urang kan ngabunuh teh aduh ya, biasa hal anu lumrah geus teu aya darah teh dianggapna teh perkara anu murah nya bisa dijual ku harga ya ku artos namanya eta ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah ya eta terkait sareng eta nu salajengna ayeuna terkait sareng posisi putra oge bapa. Jadi kemudian diudugikeun jadi disebut ahli waris mah semakin dekat hubungan ka si mayit maka eta pasti itu semakin besar kengeng warisan yang dipastikan kengeng. Jadi anu paling ageng kengeng mah anu paling caket itu pasti dapat jeung pasti bagiana ageng semakin dekat hubungan jeung si mayit deket hiji jalma salaki maot nya deket mah meureun budakna nya istrina deket meureunnya bapana nya terutama budak sareng bapak ya budak bapak makan bapak maot budakna meunang budak maot bapana meunang nah eta makan deket pisan itu ya deket pisan ya mata posisi budak sareng bapak mah nya silih ngagantikeun mun teh budak ku bapak mun teh bapak Wa Umar bin Khattab katampi ti Umar bin Khattab radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran samitu Rasulullah sallallahu yaqulu simkuring nguping Rasul sallam ngadauh ma ahraza naon wae anu dipimilik al walidu ku bapa awil waladu atawa ku anak bahwa maka eta teh li asobatihi jadi asobah man kana pikeun saha wae. Jadi maksudna posisi putra nya saha wae nu maotna saha wae nu keuna bagianana putra mah pasti jadi asobah sisa bagian sisa. Hiji jalma misalnya rata-rata anu umum heula nya jalma maot nya suami ninggalkeun istri ninggalkeun putra. Ya udah. Ya istrina kengeng aya putra berarti
1/8 sesana ka budak sih ya, sesana ka budak nya. Namun misalnya jalma ngantunkeun ya, ninggalkeun caroge ya, terus bapakna ya putrana teu aya misalnya, maka carogena karena teu gaduh putra satengah tangke sesana ka bapakna. Jadi upami aya putra ya bapak 1/6, tapi upami teu aya putra bapak menggantikan posisi putra sebagai asobah. Jadi bapak teh gak ada hubungan budak kolot jeung budak ya. Kadang kan diurang bapak sok tara kabageanya beak we ku budakna atau ku sahanya. Jadi putra mah terutama putra pamegat ya, putra pamegat eta posisina teh sebagai asobahnya kitu di bapak. Maksudna upami teu aya putra pamegat maka bapak jadi mendapatkan sisa itu ya, mendapatkan sisa. Tapi upami aya maka bapak kenging 1/6 ya tinu ahli waris eta. Pokona mah bapak, ibu, budak, suami, istri eta mah pasti ya, pasti kengeng bagian. Kenapa? Karena nu paling deket kasih mayit nya, yang udah kasih mayit mah budakna, bapana, namun sudah berkeluarga ya pamajikan ya, istrina atau carogena nya. Eta kan paling cakat hubungan kasih mayit. Jadi semakin cakat pasti menang. Tapi lamun semakin jauh ya mau nya, semakin jauh ya seperti tadinya nya, terutama di pihak istri itu kan uwa aki ya, atau uwa paman di pihak istri. Tapi lamun aki paman uwa di pihak bapak mah aya kemungkinan. Tapi upami di pihak istri eta teu kategorina teu dawil purud ya, tapi dawil ar eta keng bagianna teh upami tos teu araya. Tapi dah jarang lah diurangnya. Kamu jawan kiwari mah da budakna saeutik mata gampang enak mah ngitung warisan teh. Mun baheula liuh Pak Baliut akina aya kene ti dieu aya enak mah sebenarnya mudah. Sok budak ayeuna budak buka budak da sabriji 2 3 mun mau teh gampang ngabagina tes kapungkurkan aya nu ti dieu ribet ya. Sekarang mudah. Tapi dah rata-rata anu ditinggal maot mah nya lah da moal tebihnya moal tebih panginten. Anta we sa ngolibek eta istri atau suami, ayah, ibu, atau mun ayah ibu teh aya meureun akina aya kene ya, atau mudakna teh aya misalna gara mantunkeun misalna gaduin incu gitu kan pasti seputar. Ketika putra teh aya incu maka incu pengganti putra. Ketika bapak teh aya aki maka aki pengganti bapak. Bapana teh aya, akina teh aya, uyut teh aya keneh misalnya, maka uyut pengganti. Bapana teh aya, uyutna akina teh aya, uyutna aya keneh tah luhurun uyut. Ya. Walaupun misalnya geus teu emut nya secara aturan mah tetep anjeunna keng warisan. Tamun ayeuna aya bau mah nya tinggal saurang maot. Berarti naon tah kahandapna? Karena apa teh meureun naon dihanapeun incu meureunnya beda jarang ikan beda jarang nyata eta nu bakal menang budak eueuh misalna salakina geus eueuh gitu nya lamun aya bau kan budakna geus eueuh matak disebut bau oge atuh nya incuna geus eueuh moal disebut bau ya incu mah berarti tak eta budak anu eta anu bakal menang bagian. Jadi lamun budak mah kahanap naon atuh turutannya putra
incu, uyut malin kaluhur, mun kaluhur naon kaluhur, kaluhur lah kaluhur, bapak, aki, uyut, mun kahanap budak, incu, oh sami kahanap ge uyut namina, oh buyut terus liarnya matak Allah matak kan Allah adil gitu ya. Coba lamun teu maktak teh kan umur umat Islam itu nya tara tebi. Kan umur umat Islam itu 60 sampai 70, 80 ya. Karena kalau ayeuna umur umat Islam nepi ka 200 tahun misalnya. Umur 200 tahun berarti nah, kan berarti lintas generasi tah eta kan kayak wah urun turuna teh udah tapi jarangnya biasa nama tos aki lah tos hanapeun aki teh buyutnya tos buyut mah biasana jarang ya, ya misalnya budak daya incu daya buyut nah berarti buyut nu meunang gitu sebagai asobah pengganti atau sisa. Tapi rata-rata jarang. Jadi pami kaluhur kahanapnya. Ma'ah rozal walidu awil waladu bahwa li asobatihi man kana. Rawahu Abu Dawud riwayat Imam Abu Dawud wa Nasa'i Imam Nasa'i wa Ibnu Majah wa Sahih Ibnu Himadini disebutkan ku Ibnu Al-Madini wa Ibnu Abdil Bar. Anu terakhir ikhwan fillah rahimakumullah aya engke anu kenging warisan teh al-mu'tik. Nah, jadi mu'tik teh anu ngabebaskeun hamba sahaya. Jadi pami kapungan di zaman Nabi Islam kabeh kan aya budak perbudakan. Ya, perbudakan teh nya budak belian. Ya hamba sahaya itu ada ya, ada. Tah maka hamba sahaya nalika dibebaskeun ya nalika dibebaskeun teh ngaranna nu dibebaskeun teh maula ngaranna maula eta nya jadi al maula tanu ngabebaskeunana al mutik bahasana teh eta bakal jadi ahli waris lamun teu aya dewa ahli waris di manehna misalnya dibebaskeunna teh ya maula maut istri teu aya bapak teu aya kan itu hamba saya mahnya da asal lagi budak belian di mana gitu asal teh dijual kayaknya pindah kayaknya gitu kan terus dibebaskan ku jalma terus maut terus teu ninggalkeun ahli waris maka engke anu ngabebaskeun bisa mendapat warisan. Nah tasamulihna ta jami anu dibebaskeun namina maula upami tos dibebaskeun dina Islam maka hubungan nu ngabebaskeun jeung anu dibebaskeun teh siga hubunganna nasab ya matak teu kenging diical teu kenging dihibahkeun nya kan geus dibebaskeun pami masih belum bebas mah boleh dijual itu kapungun kitu nya ya penjualan jami teh emang ada tak Nabi Yusuf geningnya karena nalika kapanggih di sumur kan diical hargana mirah padahal kasep nya kulitna bodas lembut justru hamba saya mah mirah nu kitu teh dan nu awis mah anu kulitna kasar berarti lamun kulit kasar kuat hidung jago gawe tak anu lembut siga Nabi Yusuf bari kasep mirah dibalik zaman namanya tak anu lalembut nu karasep galis teh goreng gawena eta teh tak Nabi Yusuf nepi ka murah eta ya jadi tega gitu nya tega Nabi Yusuf kan diical itu dulu itu ada jual beli perbudakan itu
yang ku takdir Allah ya untung namanya serna teh ya orang yang ahli ilmu lahnya yang ngerti yang pejabat gitu kan ayeuna tapi nalika dicat yang tadi dijadikan hamba sahaya geus dibebaskan dan diangkat sebagai anak tak kapungkur itu aya. Tapi sok sanaos Islam membolehkan ada perbudakan tapi tetap anjuran ngabebaskeun mah sangat ketat. Nya dianjurkeun kudu dibebaskeun bahkan dididik ya maka jami anu kenging pahala dobel teh jama anu gaduh hamba sahaya terus dididik diberi pendidikan diberi pengajaran agama terus dibebaskeun geus bebas terus ditikah itu pahalana dobel. Jadi kan karena namina perbudakan tehnya status sosialna rendah. Ya diangkat, geus diangkat. Nah, eta pahalana dobel. Ya kan katakan saha Bilal kan hamba sahayanya dibebaskeun ku saha Abu Bakar As-Siddiq langsung kan diangkat ku Nabi. Ya. Eta teh dan nu alus sora teh loba atuh. Memang Abu Bakar hungkul nu sorana alus loba Bilal hungkul aya Abu Mahduro aya sa Abu Musa tapi nah sok secara politis kenapa tukang adan teh Bilal hiji nu kadua adan subuh aya Ibnu Umi Maktum nololong si kunaon alasanana eta daraja emangna mun nu lolong tukang adan teh di nu ningali lain kitu jawabanna teu kayak pertarusan gitu keur ngangkat tak mun di dieu aya nu lolong gitu nya katinggalna sorana rada geunaheun siga sim kuring pami di Al Hidayah eta tah di Andir naon teh itu mun khutbah Jumat itu nu adana teh nu lolong tapi ngeunaheun nu lolong adana itu siga ngeunaheun mencet nu lolong jadi maksudnya aya nilai politis jadi diangkat darah jadi maksudnya pami diurang aya orang-orang anu secara fisik secara status sosial rendah tapi punya kemampuan gitu ya sok dimanfaatkeun ya supaya anjeunna merasa percaya di tanah Islaman nepi ka kitu teh ya tamata ge sami nya dina kaitan hamba sahaya ge luar biasa. Wa Abdullah bin Umar katampiti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna duaan qala sasauran qala Nabi sallallahu Nabi sallallahu ngadau al wala teh jama nu dibebaskeun luhmatun sabagian daging kaluhmatin nasab siga hubunganna nasa jadi nu dibebaskeun teh hubungan jeung nu ngabebaskeun teh siga nyalah siga bagian nasab siga sadara saturuna jadi Islam mempereratnya ngarakatkeun hubungan hamba sahaya anu dibebaskeun tak pami jama tos dibebaskeun la yubau teu meunang dijual pedah manehna geus dibebaskeun ku urang gitu sangeunahna saenakna ngabok. Jadi biarkan dia hidup dengan kebebasan. Otak Abu Bakar nalika ngabebaskeun Bilal bin Rabah terus nalika Rasulullah ngantunkeun Bilal alim deui adan. Ku Abu Bakar dipaksa. Ya, itu kan. Bahkan Bilal teh dugi ka ngantunkeun kota Madinah. Lamun adan teh pasti ceurik. Ingat ka? Nepi ka Bilal nepi ka badai hijrah kan itu ku Abu Bakar diwagel reka mana atuh Bilal da anjeun teh baheula di dieu berjuang babarengan anjeun teh muadzin Rasulullah muadzin Islam terus di dieu gini dipaksa kumaha walaran Bilal ya Abu Bakar lamun anjeun nya nitah ka kaula supaya kaula teu ninggalkeun ieu kota Madinah karena anjeun baheula pedah pernah ngabebaskeun kaula naon minta jasa gitu kaula siap taat tapi lamun anjeun ngabebaskeun kaula teh karena Allah wayahna tong dicare ngan mah bisi rek menta naon jasa sok siap
saya moal ini ya, tapi lamun kau anjeun ngabebaskeun kaula teh karena Allah, tong dicarek. Ayeuna Abu Bakar kan ngabebaskeun Bilal teh karena Allah, angkat. Jadi Bilal mah sabada Rasulullah ngantunkeun keluar ti kota Madinah. Tanya hiji waktu mah euih deui karena ngimpen sang Rasulullah. Mimpi wae gitu nya euih ka Madinah, taswih ka Madinah eta mah di zaman Umar bin Khattab. Nah, di piwarang adan eta mah. Eta Umar minta adan, Bilal teh alimeun tapi da meureun kapaksanya. Pas adan, wah eta mah nalika adan atuh. Hampir semua orang Madinah nangis karena nineng suara ieu teh wah awal ya. Tamatak urang panginten ikhwan fiddina ngabebaskeun teh dina hartos ngangkat darajat hiji jalma kunaon we cara namanya. Maka nalika eta jalma tos ya diangkat ke urang teu bisa saraosna anu kudu ieu ngaboa ya. Atak alwala orang yang pernah dibebaskan luhmatun kaluhmatin nasab, siga bagian dagingnya tinu nasab. La yubau teu meunang dijual, wala yuhabu oge teu meunang dihibahkeun karena aya nama statusna sanes hamba sahaya tos bebas mangabur. Berarti lamun hamba sahaya boleh dihibahkan, boleh diwariskan. Tapi kami tayana ge sami teu kengeng nya keur maena mah tos daya perbudakan teh nya matak ngahibahkeun gitu nggak boleh ya. Rawahul Hakimu riwayat Imam Hakim min tariqis Syafi'i ngalangkungan jalan Imam Asy-Syafi'i an Muhammad ibnil Hasan ti Muhammad bin Hasan an Abi Yusuf ti Abi Yusuf wasahu Ibnu Hibbana nya kitu dia hadis ieu ge disahihkan ku Ibnu Hibban wa Allahul Baihaqi yang dikuatkan ku Imam Al. Jadi intina ikhwan fillah hadis ieu Islamnya tetapnya teu ngaleungitkeun jasa. Jadi jami anu dibebaskeun tina perbudakan jeung jami anu ngabebaskeun tetap eta teh karena kan ngabebaskeun aduh nya perbudakan teh aduh eta teh sarua jeung ngabebaskeun naon lah pangnya ya. Karena posisi hamba sahaya budak belian mah memang teu gaduh ka kawasan naon lil ibarat barang. Lil ibarat tapi Islam kan nganjurkeunnya supaya dibebaskeun. Konteks baheula mah kitu. Tah konteks ayeuna ge sebenarnya perbudakan teh aya eta teh. Ngan secara maknawi ya. Itu maknawi aya banyak itu ya. Ya, jadi perbudakan zaman kiwaru bahkan kadang lebih kejamnya tibatan zaman-zaman kapungkur. Eta panginten sabaraha riwayat terkait sareng bab warisannya itunya. Mohon mangga padang. Ya. Jadi harta warisan itu nggak boleh dibagikan ya sebelum hiji membayar hutang. Mimba di wasiatin audain kedua sabada ngabagikeun wasiat misalnya hiji jama ngantunkeun nya taya berita jadi nuju hidup nanti ayeuna wasiat nya kasih anu wasiatna sabada misalnya wasiat seperti lu tasata can dibagikeun hartana ambil seperti lu kanggo wasiat atawa gaduh sametan tabayar heula ku saha ku eta ku harta si mayit nu ngabagikeun mah nu hirup ulah mayit dah hese tah sesana mun aya keneh bagikeun ahli waris. Jadi masana kieu ya jadi pameja mah ngantunkeun ya katinggalna harta warisana aya terus misalnya satacan di salatan aya nu nagih tos siap ke aya anu tanggal walar ngabayarna teu sawios dicanak tinu warisan. Jadi payunkeun teh dua, hiji wasiat mun aya, kadua hutang. Tah sesana aya dua mah kan lainnya dibagikeun heula pas hutangna
gitu ya. Jadi mimba di wasiatin audain sabada masihkeun wasiat atawa bayar hutang gitunya aturan anak gitu. Tah upami teu gaduh wariskeun aya warisan tapi hutangna langkung ageng. Tah eta kewajiban ahli waris nya dulurna anakna, para putrana. Para putra teh susah di miskin teu bisa keur mayar ka mana mayarna eta negara atawa tawiskeun heula kanu sanes gitu nya ka para agnia mun teu aya mariskin kabeh eta kewajiban negara. Jadi ayeuna mah tibalik kan hutang negara ditanggung ku rakyat. Ayeuna Islam mah justru hutang rakyat kedah ditanggung ku negara. Mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana. Aqulu qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.